رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا بلع الله إذا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله إذا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa والذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام خصوصا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتصف بجميع صفات الكمال مختصا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير لمن اتقى والنذير لمن عصى Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam sahibil mu'jizatil lati la tustaqasa wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihil fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziram min ahli. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para alimil ulama, para masyayikh, para asatidzah, para tokoh masyarakat anu kalintang dipihormat ku simkuring oge dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kahormatan disanggakeun ka kersana Ketua Majelis Taklim As-Sa'diyah miwas sadaya kepengurusan oge teu hilap Bapak Ibu nu sami hadir di ieu patempatan anu sami dipihormat ku simkuring oge dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saparantosna simkuring ngapayunkeun salam tawis kahormatan Islam langkung tipayun mangga urang sami nyanggakeun puji kali syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin mang pirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana malih dina kesempatan ieu
kalayan kudrot irodat mantena ngatan jizikeun urang tiasa ngariung mungpulung hempak merbayaksa di ieu patempatan. Dina raraga silaturahmi, dina raraga tolabul ilmi, ngalangkungan kegiatan rutin, kajian rutin sasihan teristimewa edisi spesial memperingati Isra wal Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu mana pamugi hadirna urang sadayana dina kasempatan ayeuna sing janten kasayan, sing janten kaberkahan utamina bernilai ibadah mungguh Allah Subhanahu wa taala. Salawat mi wassalam na Allah pamugi salalamina diwuwuhkeun ka panutan alam junjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamugi urang sadayana kenging syafaatul uzma, kenging pitulung timantenna jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin hadirat kaum muslimin muslimat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, kangge nambih-nambih kaberkahan urang dina kasempatan enjing ayeuna sakumaha biasa, mangga urang sami aoskeun heula suratul Fatihah sauihan, anu mana aosan suratul Fatihah ieu ngalangkungan aosan suratul Fatihah ieu sagala rupi anu janten pamaksadan hajat urang, rencana urang sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala, kangge anu nuju tedamang atanapi kulawargina anu nuju tedamang mugi enggal disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala, kangge anu nuju kagungan masalah mugi enggal ditepangkeun sareng jalan keluarna, kangge anu nuju usaha mugi enggal dilancarkeun ku Allah, anu nuju diajar nuju menempuh proses pendidikan mugi dicerdaskeun ku Allah, anu nuju kabeuratan mugi dihampangkeun ku Allah, anu nuju sempit macet seret mugi dilancarkeun ku Allah, anu aya dina kasusah mugi enggal digampilkeun ku Allah, anu nuju kagungan sametan mugi enggal dipasihan motivasi kangge didamelna sehingga lunas hutangna, kangge anu nuju ngantosan jodona atanapi calon minantu mugi enggal ditepangkeun ku Allah, kangge anu nuju ngantosan maot mugi dina waktosna dipasihan husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dina sasih Rajab ayeuna abdi bade naros heula ieu tos sabaraha kali tepang jeung abdi teh nya. Anu mana saleresna ayeuna teh bingung ieu teh rek ngomong naon deui ieu teh ieu. Isra Mi'raj we hantem ieu nya urang teh masyaallah. Ieu widian simkuring berarti dina kasempetan ayeuna jigana mah rek ngacapuruk weh ieu nya. Tapi da ari ngaran ajengan ngacapuruk mah da pasti dibayar kitu. Benten jeung ibu nu ngacapruk, ari ibu nu ngacapruk mah dibayar moal. Ya, cobaan heula. Cobaan heula cik ngacapruk ke ibu-ibu dibayar moal tak kitu, cobaan heula. Nah, Bapak Ibu sadayana nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu urang teh bade nyarioskeun deui perkawis peristiwa Isra Mi'raj. Kangge anu parantos kenging materi ieu mugi janten deresan murojaah urang. Ya, kangge nu teu acan mugi tiasa janten tambih-tambih wawasan urang terkait masalah peristiwa anu sakral. Peristiwa anu luar biasa anu hampir sadaya Nabi di Isra di Mi'rajkeun salaresna ku Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi Isra Mi'raj anu sampurna nyaeta dialami oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah kitu ari Nabi Adam di Isra Mi'rajkeun muhun. Ari Nabi Nuh di Isra Mi'rajkeun muhun.
Ari Nabi Yunus di Isra Mi'rajkeun muhun, sadaya Nabi di Isra Mi'rajkeun. Tetapi anu sampurna di Isra Mi'rajkeun mung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu mawi sakitu dina ajaran agama urang, peristiwa Isra Mi'raj teh kenging sorotan anu ageng pisan. Henteu kirang 13 sahabat anu luhung nyarioskeun perkawis Isra Mi'raj. Contohna aya sahabat Ali bin Abi Thalib, aya sahabat Hudzaifah al-Yamani, aya sahabat Abdullah bin Mas'ud sareng 16 sahabat nu sanesna. Singkatna kieu, katerangan-katerangan anu sumping ka urang dumasar kana hadis-hadis nu diriwayatkeun berikut komentar-komentar di kalangan para sahabat itu bermuara tina 16 sahabat ieu. Bahkan dina Al-Qur'anul Karim 114 surat, hiji surat dinamian surat Al-Isra kangge nuduhkeun betapa pentingna peristiwa Isra Mi'raj dina kahirupan urang sebagai seorang hamba na Allah, umatna Kanjeng Nabi di dalam melakukan aktivitas kehidupan. Terkait masalah waktosna mah memang seueur pendapat. Aya nu nyarioskeun peristiwa Isra Mi'raj terjadi dina sasih Rabiul Awal, dina sasih Rajab dan waktu-waktu yang lain. Tetapi dari sekian banyak pendapat anu aya peristiwa Isra Mi'raj seseueurna dilaksanakeun, pendapatna dilaksanakeun eta dina sasih Rajab kaping sabaraha? Tah aya nu kaping 27, aya nu nyebatkeun kaping 10 dan lain sebagainya. Tetapi kieu maksud abdi, bagaimanapun peristiwa Isra Mi'raj dengan berbagai macam dinamika pendapat. Bahkan aya nu yakin, aya nu henteu. Nu yakin jeung henteu teh sanes di kalangan urang. Tetapi di kalangan para sahabatnya lira. Contohna, ibu kenal nu namina Ibunda Siti Aisyah. Tah, alhamdulillah henteu mah berarti. Da can kungsi kenalan. Tapi uninga. Tah, salah sawiosna eta. Salah sawiosna Ibunda Siti Aisyah memilih dalam tanda kutip tidak meyakini anu namina peristiwa Mi'rajna. Ari Isrona mah kada sepakat urang teh. Ari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrokeun teh ku Allah. Yakin. Wajib yakin. Naon margina? Margi tercantum dina Al-Qur'an. Mana buktosna? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Eta teh ayat perkawis Isra. Ya. Abdi tacan nyarios Mi'raj ya. Janten anapun Kanjeng Rasul diisrokeun leres atawa napi henteu? Yakin terjadi henteu? Yakin. Naon margina? Aya dina Al-Qur'an, dinas dina Al-Qur'an. Lamun urang teu percaya, sami sareng urang teu percaya Al-Qur'an. Kahartos dugikeun ka dieu. Tetapi perkawis Mi'raj inilah yang kemudian banyak yang berselisih. Bahkan Ibunda Siti Aisyah tadi. Kunaon misalnya Ibunda Siti Aisyah memilih menselisihi margi, bilih seueur kaum muslimin anu membayangkan dan sampai kemudian ngagambarkeun kumaha pertemuan antawis Nabi sareng Allah, dibayangkeun Allah engke calik di aras kieu. Kemudian Nabi datang wah eta teh dibayangkeun tah eta nu teu kenging teh kitu kahartos ieu. Kahartos henteu? Tah nu mawi Ibunda Siti Aisyah memilih untuk tidak atau menselisihi perkawis Mi'rajna. Tetapi walhasil kieu Bapak Ibu sadayana, bade kumaha wae dinamika Isra Mi'raj kangge urang kedah diyakini bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah diisrokeun, pernah dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah, abdi bade naros heula. Mana anu kiat antawis besi, abdi misalna nyepeng nu pali dieu aya cincin besi misalna. Ya. Di dieu aya kertas. Mana anu kiat antawis besi sareng kertas? Cek urang mah. Tetapi kan teu acan kan tenan, nya kumaha aing we nu nyepengna.
Leres henteu? Ketika abdi gaduh rencana bahwa besi bade dileburkeun dihancurkeun, abdi gaduh rencana bahwa nu namina kertas bade diabadikeun, maka saha anu kiat di dinya? Naon anu kiat? Tuh, tingali. Janten semua hal anu terjadi di alam dunia ieu ketika kaitan sareng Allah Subhanahu wa taala tidak ada yang mustahil terjadi. Kahartos ieu. Karena anu janten subjekna teh nya eta Allah. Semakin tinggi kekuasaan sesuatu, maka semakin tinggi kemungkinan yang terjadi. Semakin tinggi kekuatan sesuatu, maka semakin besar pengaruhnya. Ibu kantos ditenggel kumurang kali. Kantos. Aya nyeri na. Nyeri saha ketika ditenggel kumurang kali atau napi ditenggel ku caroge. Ku caroge, ku sahabab naon? Beda kekuatan, beda kekuasaan. Semakin ageng kekuasaan, semakin ageng kekuatan, maka dampakna semakin ageng oge. Kahartos dugikeun ka dieu. Tah, urang yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa, Maha Kuat, Maha segalanya, maka tidak ada mungkin sesuatu atau sesuatu yang terjadi itu mustahil untuk tidak terjadi. Sagarana ge pasti terjadi dan mampu terjadi. Singkatna oge kieu. Singkat deui wae ieu teh. Saupamina urang henteu yakin ketika ayana peristiwa Isra Mi'raj, berarti urang teh geus ngalecehkeun Allah atuh kitu mah. Kahartos henteu? Ari Isra Mi'raj kajantenan atawa napi henteu? Kajantenan urang yakin. Tapi lamun pertarosana ku abdi dirobih jiga kieu kinten-kinten mungkin henteu Allah Subhanahu wa taala ngaisra ngami'rajkeun Kanjeng Rasul mungkin gitu. Kahartos lamun henteu mungkin berarti urang tos ngalecehkeun kahartos dugikeun ka dieu. Tah maka sagala rupi peristiwa Isra Mi'raj ketika subhanalladzi anu janten subjekna, anu janten pelakuna dalam tanda kutipnya eta Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang mustahil terjadi, semua itu akan mungkin terjadi dan sangat mungkin terjadi. Nah, kieu ieu. Salajengna naon ieu salajengna? Bade kumaha wae dinamika keayaan, pendapat tentang Isra Mi'raj, bade waktosna iraha-iraha dan semacamnya, anu kedah janten pegangan urang, peristiwa Isra Mi'raj itu mengandung kurikulum kehidupan penting bagi kita sebagai hamba Allah. Kurikulum pendidikan ini, kurikulum kehidupan ini, manakala diikuti oleh kita, maka bukan hal yang tidak mungkin orang bakal diangkat darajatna ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Janten kieu. Ari ibu kagungan anu namina persoalan, kagungan anu namina masalah pasti. Gitu kan? Abdi sering pisan ngadugikeun. Sepanjang kehidupan orang di dunia tidak akan mungkin masing-masing dari kita lepas dari yang namanya persoalan. Maka ketika sadaya nabi, sadaya rasul diutus oleh Allah untuk berkehidupan di muka bumi ini, kinten-kinten nabi jeung rasul oge gaduh persoalan atau napi henteu? Gaduh masalah atau napi henteu? Teu paduli dek janten jalmi nu mulia, janten jalmi nu terhormat, janten kekasih Allah, satungtung berkehidupan di dunia pasti aya masalah, pasti aya persoalan. Nah, melalui peristiwa Isra Mi'raj itulah kemudian kita diajari bagaimana sih kita itu di dalam menjalani aktivitas kehidupan sebagai seorang hamba Allah. Kudu kumaha urang teh gitu. Matak aya kurikulumna, dan kurikulum itu kacida jentrekna dan jelas Allah tunjukkan kepada kita melalui peristiwa Isra Mi'raj, yang mana ketika masing-masing dari kita mengikuti kurikulum anu aya, maka kehidupan orang
bahkan diri kita akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah pun mengangkat derajat para nabi, para rasul, termasuk baginda Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Halo. Janten aya kurikulum kahirupan gitu tah maksudna teh nya. Ketika urang masalah urang kedah kumaha? Masalah urang teh pan seueur pisan. Leres henteu? Masalah pasea. Aya nu pasea di dieu aya? Aya nu nuju pasea aya? Aya wae, aya. Atau kieu kantos pasea. Tuh gitu. Masalah sanes teh. Tuh. Komo pelebah masalah ekonomi teh ieu. Duit ya duit si duit ya ayah masalah eta teh ayah henteu nu nuju bermasalah sareng sepuhna ayah di mana-mana ge ayah wae leres henteu ayah henteu jalmi anu nuju masalah sareng putrana ayah anu nuju masalah sareng dulurna ayah anu nuju masalah jeung tatanggana ayah anu nuju masalah jeung usahana aya anu nuju masalah jeung cita-citana aya anu nuju masalah sareng naon deui yeuh sareng carogena tuh leres aya tah ayeuna kieu panginten cerminan urang kinten-kinten masalah yang dialami oleh seluruh nabi anu jumlahna sabaraha teh geuning. Allahu Akbar. Kabeh nabi 124.000. Sadaya masalah pasti juga dialami oleh seluruh nabi. Sadaya persoalan teh pasti dialami oleh seluruh nabi. Aya contohna aya anu pasea jeung pasanganana. Ayah henteu nabi anu kemudian dihianati oleh pasangannya. Ada. Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Lut alaihi salam, leres henteu. Beliau berdua dihianati oleh istrinya. Fakhonatahuma dina surat At-Tahrim di bagian akhirna disebatkeun bahwa aya nabi anu dihianati oleh pasangan tong istri atuh pasangannya. Ya, engke teh pan aya istri juga yang dihianati oleh suaminya, matak pasangan ieu ame sami-sami sadayana. Aya henteu anu masalah sareng sepuhna. Aya. Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam, lihatlah. Ketika beliau diperintahkan untuk mendakwahi ayahnya sendiri, bayangkan. Ayahnya sendiri. Wa idz qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidu asnaman alihah. Aya ramana Kanjeng Nabi Ibrahim namina teh Azar. Dakwah pang abot-abotna kedah ngadakwahan, kedah ngajak sae karama nyalira. Masalah sanes ieu. Masalah. Aya nabi anu bermasalah sareng umatna, sareng jamaahna aya. Aya seueur pisan. Nabi Yunus alaihi salam, Nabi Nuh alaihi salam, dan nabi-nabi nu sanesna pernah kagungan masalah sareng umatna, sareng jamaahna jeung mustamina. Tos mulai ka hartos ieu nya. Tos mulai ka hartos ieu. Aya henteu nabi anu bermasalah dengan anak-anaknya. Aya Nabi Yuna Adam alaihi salam kagungan murang kalih Qabil jeung Habil anu pasea. Coba bayangkan bagaimana perasaan orang tua ketika melihat dua anakna anu pasea. Sedih atanapi henteu? Sedih. Masalah sanes ieu. Watlu alaihim naba abnai Adam bil haq idz qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar qala la aqtulanna qala innama yataqabbalullah minal muttaqin. Nabi Adam gaduh persoalan, perselisihan di antawis para putra putrina, bahkan perselisihan itu berlanjut dugikeun ka danget ayeuna. Halo, ari urang para putra putri Nabi Adam sanes
Papada urang sok pasea henteu. Oh sok, maka yakini ku urang kinten-kinten aki urang teh nyaeta Nabi Adam. Sedih atau Nabi henteu? Sedih atau Nabi henteu? Itulah kenapa di peristiwa Isra Mi'raj itu ketika Nabi bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam di langit anu ka hiji. Antos pernah wabdi ya didugikeun ya. Nabi Adam ketika menoleh ke kanan, beliau tersenyum. Nabi Adam ketika menoleh ke kiri, beliau itu sedih dan menangis. Ketika ditepang atau bertemu sareng Kanjeng Rasul di langit anu kahiji, Nabi Adam teh kitu posisina kondisina teh malieu kakatuhu seuri, malieu kakenca nangis sedih. Naon margina? Margi ketika malieu kakatuhu ningali umatna putrana anu janten atau ditakdirku Allah janten penghuni surga, walhasil ieu umat-umat nu sae. Ketika malieu kakenca ningali putrana anu bertengkar berselisih ditakdirku Allah lebat neraka, kinten-kinten lamun ninggang di urang salaku sepuh boga budak nu pasea jiga kitu. Budak nu kahiji pasea jeung budak nu kadua rek ngabela nu kahiji dan nu kadua budak sorangan. Nek ngabela nu kadua budak nu kahiji budak sorangan kinten dilema atanapi henteu? Bingung henteu? Bingung. Tuh tingali. Semua persoalan anu aya, macam-macam persoalan anu aya di muka bumi, semuanya pernah dialami oleh seluruh nabi, seluruh rasul, bahkan kapalih dieuna para ulama, para ajengan, para kiai, para pupuhu, bahkan dialami oleh kita semuanya. Walana beluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfusi. Aduh, orang teh diuji ku Allah dengan berbagai macam ujian, dengan sesuatu apapun diuji ku Allah. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khauf, rasa takut, hariwang, rempang, khawatir, walju, rasa lapar, simbol pangan, ya. Wa naqsim minal amwal, kekurangan harta. Tak ieu mah geus unggal poe kekurangan harta mah ieu. Wal angfus dan lain sebagainya. Walhasil salarasna macam-macam masalah kehidupan di dunia ieu teh tos ditangtoskeun ku Allah, rupi-rupina teh aya. Nu masalah ekonomi, masalah spiritual, masalah sosial, masalah tek sadayana aya. Tah di antawis sadaya masalah nu aya itu seringkali kita alami, leres henteu? Masalah spiritual kita pernah alami, masalah ekonomi pernah kita alami, masalah sosial pernah kita alami, semuanya pernah kita alami. Nah, ayeuna urang dipasihan kurikulum bagaimana seharusnya seseorang itu menghadapi masalah anu aya itu supaya kita semuanya itu tidak keluar dari koridor anu disebut sebagai hamba na Allah Subhanahu wa ta'ala. Dumasar kana eta mangga urang perhatikeun bagaimana tahapan-tahapan yang diajarkan dan ditunjukkan oleh Allah melalui nabinya, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menghadapi persoalan-persoalan anu aya. Sumping ka urang peristiwa Isra Mi'raj. Ternyata simpulan dari peristiwa Isra Mi'raj itu adalah bagaimana menunjukkan status kehambaan di payunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kieu ya singkat namanya. Da singkat wae ieu teh yeuh. Lamun teh disingkat 2 tahun masalahna ya. Tah. Singkatna kieu. Ketika orang kagungan masalah, hamba yang sejati selalu saja mampu menunjukkan kesalahan dirinya. Ngalangkungan peristiwa Isra Mi'raj, ya, kita diajari bahwa ketika orang kagungan masalah,
Tahapan pertama yang harus dilakukan adalah pengakuan salah. Kade ieu teh abot pisan ya, abot pisan. Contoh misalnya ketika bapak ibu kagungan masalah keluarga sareng wargi, anu salah saha? Tuh, urang, kade. Ulah dua nana ya, ulah dua nana. Nu salah teh saha? Urang. Aya masalah ekonomi nu salah saha? Tuh gitu. Eta teh peristiwa Isra Mi'raj teh ngajarkeun sapertos kitu. Bukan untuk aduh aing hese. Bukan untuk menyalahkan orang lah. Tuh gitu. Janten semua hal anu terjadi dina kahirupan urang sehingga muncul nu namina masalah-masalah kehidupan eta teh penyebabna saha? Urang. Urang pasea jeung putra saha penyebabna? Urang pasea berselisih sareng pasangan saha penyebabna? Urang kade ya. Urang kade ulah si eta ulah. Kade. Nya? Engke ku abdi dipasihan contona tinggal engke. Hanya nu jelas hasil daripada peristiwa Isra Mi'raj itu bagaimana kemudian hal pertama yang harus kita lakukan supaya persoalan-persoalan anu aya teh tiasa dibereskeun. Urang teh dipertemukan dengan yang namanya jalan keluar ataupun solusi. Pertama yang harus dilakukan adalah pengakuan salah. Saha nu kedah ngaku salah? Urang. Hutang teu kabayar salah saha? Tah gitu. Ulah nyalahkeun nu nagih kade. Bayaran sakola budak can kabayar salah saha? Teh gitu. Kade eta ngomongkeun urang teh ulah di dieu hungkul kade. Ya. Karena apa? Karena betapa indahnya kehidupan di sekitar kita manakala urang teh parabut salah. Leres ente. Kenapa kok hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha begitu berkesan dan begitu indah? Karena di hari itulah saat dimana semua orang parabut salah. Leres ente? Leres. Wilujeng hari raya Idul Fitri, hapunten samudaya kalepatan. Henteu abdi nu lepat teh kitu. Leres gitu. Leres gitu. Dan baru di hari itulah kemudian kita menyaksikan tentang bagaimana Allah tunjukkan ras terkuat di muka bumi mampu meminta maaf ka carogena. Nepikeun ka dikontenkeun atuh da sok tingali ayeuna saking ku hese eta teh ngaku lepat teh. Tetapi baru di hari raya Idul Fitri dan Idul Adha itulah kemudian ras terkuat dari bumi di bumi ini mampu menundukkan pandangannya, menundukkan mastakana caroge. Waduh. Tapi ngan poe eta hungkul. Aduh. Matak ngadak anu namina caroge di poe Idul Fitri jeung Idul Adha jiga raja kieu langsung. Tapi kade Pak, poe eta hungkul kade tah. Allahu akbar kan sapoe. Lihat, walhasil eta mah intermezzo eta mah tetapi kieu ieu. Betapa indahnya, betapa bahagianya kehidupan kita di dunia. Manakala setiap orang yang ada di sekitar kita, setiap kaum muslimin hasil dari pemahamannya terhadap peristiwa Isra Mi'raj itu mampu menghadirkan rasa bersalah setiap waktu di dalam dirinya. Kartos ieu.
Kahartos iya. Tuh tingali. Kanjeng Nabi Adam alaihi salam pernah berbuat yang namanya kesalahan? Pernah. Dan kemudian beliau sujud pada saat itu ketika dikeluarkan dari surga itu, beliau sujud dan beliau diajarkan satu kalimat doa, Rabbana zolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Badena Rasulullah ulah saha gara-gara saha Nabi Adam salah teh. Eta gara-gara awewe cenah. Allah, apa duanana salah eta teh? Gara-gara saha? Sanes Allahu Akbar. Gara-gara godaan setan ya. Nah gara-gara urang sagala. Oh, sugan urang hirup waktu Nabi Adam diciptakeun. Gara-gara urang. Ih ya Allah urang. Galeulis di dieu tapi tell me. Ya pan tadi disebatkeun ari Kanjeng Nabi Adam kantos berbuat salah. Kantos numawi kulnah bitu min hajami dan lain sebagainya. Dugikeun ka Nabi Adam nu tadina tinggal di surga kemudian harus tinggal di bumi, dan pada saat itu apa yang dilakukan? Sujud kepada Allah seraya tingali kalimatna pengakuan salah terhadap dirinya sendiri. Padahal saha nu nyebabkeun Kanjeng Nabi Adam salah teh? Setan. Biasa nyebut setan abu atau ka abu teh. Keneh-keneh tadi disebut tell me jika nu ngambek ka abdi teh. Setan cenah kitu. Allah ya Allah ya. Ketika salah kan tidak lantas kemudian Nabi Adam itu ya Allah kita salahna setan ya Allah. Setan anu ngagoda abdi ya Allah. Tidak, Rabbana wahai Tuhan kami. Zolamna anfusana, jisim abdi nu zolim teh. Abdi nu lepat ya Allah. Coba bayangkeun. Abdi nu lepat. Maka ketika lisan Kanjeng Nabi Adam mengucapkan kalimat itu dan bersujud kepada Allah, maka pada saat itulah Nabi Adam teh nuju mi'raj. Kartos ieu. Janten mi'rajna Kanjeng Nabi Adam teh ketika sujud ke Allah lisana ngucapkeun Rabbana zolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Tuh tingali Kanjeng Nabi Adam pernah Isra Mi'raj, yaitu ketika sujud itu tuh Allah angkat derajatnya pada saat itu. Nabi Yunus alaihi salam pernah Isra Mi'raj, dan puncak di Isra di Mi'raj keuna eta Nabi Yunus teh manakala beliau ketika ditelan oleh ikan sok nek ikan nun nu jelas lain benter lain. Fal taqomahul hutu wa huwa mulim falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Ketika ditelan oleh ikan nun itu, dan tahukah Bapak Ibu sekalian, ketika beliau ditelan oleh ikan itu, apa yang beliau ucapkan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tingali tah saha nu ngaku salah di dinya teh? Nabi Yunus mengaku salah kepada Allah. Dan pada saat pengakuan salah itulah kemudian beliau diangkat derajatnya oleh Allah, dimi'rajkeun. Nabi Ibrahim pun sama. Ketika beliau dibakar oleh api itu, pada saat itulah kemudian beliau diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tingkatan tertinggi seorang hamba adalah manakala dia mampu
menyingkirkan egosentrisnya, egonya, untuk bagaimana kemudian mengaku salah meskipun anu secara lahiriah nu salah teh batur. Hesek teh. Tapi hoyong teu urang diangkat darajatna ku Allah. Hoyong janten jalmi nu dimuliakeun ku Allah. Siap urang ngaku lepat mimiti. Sok tah ieu ya. Aya henteu nu kantos ngadugikeun Isra Mi'raj bag-bagan masalah kieu ieu. Eueuh ieu hungkul jelemaana hiji. Nah iya matakna payu ge kieu. Atupan hirup teh kudu barokah sanes kitu. Leres kitu. Kita itu harus terus bergerak menuju kebaikan. Semakin hari semakin berarti, semakin bertambah usia semakin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin tua semakin berharga, semakin tua semakin mahal harganya. Gitu. Eta hirup nu barokah teh sapertos kitu. Ibu lamun hoyong hirup barokah kitu. Semakin urang teh tambih yuswana beki seueur sodakohna, beki seueur ngaos Qur'anna, beki seueur salatna, beki seueur ibadahna, maka jalmi nu sapertos kitu mahal hargana beki ka dieu teh. Tingali barang-barang dunia pan beki ka dieu beki mararaha. Leres henteu? Acuk beki ka dieu beki mahal. Sanes nyarioskeun acuk urut sanes. Tapi harga acuk beki ka dieu beki mahal, harga kendaraan beki ka dieu beki mahal, bahkan bahan baku urang taneuh, bahan baku urang teh naon beki ka dieu beki mahal. Abdi ge ceramah sarua beki ka dieu teh beki. Eta barokah ngaranna teh barokah eta teh. Allahu Akbar. Uy deh kanu tadi ya, tingali. Aduh. Abdi teh nyagoh-goy ti kamari teh ya. Tetapi tetap semangat ketika melihat semangatna ibu-ibu juga sapertos kieu teh luar biasa. Nya. Ieu mah sejak ngamuliakeun ibu-ibu weh. Nya. Ngabubungah ibu-ibu, ma akraman nisa illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Tidaklah kemuliaan itu diberikan bagi mereka yang mampu memuliakan seorang wanita. Tidaklah kehinaan itu diberikan oleh Allah kepada mereka kecuali kepada mereka yang selalu menghina dan merendahkan wanita. Maka pada saat ini aku berusaha untuk memuliakan dirimu sayangku. Alah, aku masih rame, weh, nu penting mah rame, weh ngaji malah. Ieu teh saking ku bingung ieu teh ngomong Isra Mi'raj teh naon deui ieu teh gitu. Tetapi tingali pan tadinya tahapan pertama ketika orang nuju gaduh masalah naon wae. Masalah naon wae teh kitu, pengakuan salah terhadap diri sendiri. Urang nu salah kitu. Bahkan tingali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya kagungan teu masalah kagungan masalah jeung wargina kagungan masalah sareng umatna kagungan teu masalah ekonomi tea tadi kagungan. Sadaya macam masalah kehidupan teh dialami oleh Nabi. Puncakna mana? Puncakna ketika peristiwa Taif teh. Eta tah dirinya. Abi sering kan ngadugikeun ieu perkawis Taif ieu. Karena itu adalah puncak masalah yang dihadapi oleh Nabi dina dina dakwah ketika fatroh Mekah. Di awal-awal masa dakwah beliau.
ketika dikantunkeun ku istrina Siti Khadijah, dikantunkeun ku emangna Abu Thalib, bahkan diusir di Taif, di baledogan ku batu, bahkan anu ngeri deui di baledogan teh kunaon, ku punten kotoran-kotoran kuda jeung onta Kanjeng Rasul tah. Tos aya dina puncak masalah ya, tos temendakan nu namina jalan keluar solusi geus mentok mun ceuk urang mah rek mayar hutang ya, da kudu kadinya ya, contoh teh kudu kadinya ya, da ieu masalah lobana itu masalah di dieu ya, masalah bayaran, masalah hutang, masalah duit weh ya, mentok maju teu meunang solusi, katuhu teu meunang solusi, kenca teu meunang solusi, katukang eueuh solusi, mentok kantos henteu urang ketika kagungan masalah jika gitu kantos seolah-olah tertutup semua jalan keluar itu, tos mentok tah yakini ku urang ketika seluruh jalan keluar seolah-olah tertutup, maka hal pertama yang harus dilakukan adalah pengakuan salah yang muncul dari diri sendiri. Numawi ketika Nabi di baledogan teh di Taif, beliau beristirahat sejenak di kebun kurma, beliau bersandar di pohon kurma. Jika ibu-ibu nu nyarande dina tihang di dia ya, capek kau tinggal juga capek gitu lah rasanya. Wah eta Nabi teh kitu kapungkur teh ya. Mantak ibu ketika ayah ibu bapak nyarande di pengajian eta teh sunnah Rasul teh, sunnah Rasul. Tah iya tingali ketika tos mentok Kanjeng Rasulnya tadi mentok masalah teh tos luhur tos berat, mentok jalan keluar seolah tertutup, rek neangan dukungan ka mana teh geus bingung geus eueuh deui. Apa yang beliau katakan pada saat itu? Seraya beliau angkat kedua tangannya, tangan yang lelah itu, tangan yang letih itu, bibir yang sudah tidak bisa dan kuat untuk mengatakan sesuatu karena saking capeknya batin beliau, saking lelahnya lahiriah beliau, tetapi beliau mau untuk mengangkat tangannya hanya demi pengakuan salah dan hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bahkan di hadapan sadaya jalmi. Bayangkan, Ilahi ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas ya arhamar rahimin. Ilahi, wahai Tuhanku, ilaika ashku dha'fa quwwati, pada saat ini aku melapor kepada Engkau ya Allah akan betapa lemahnya diriku, betapa hinanya diriku, betapa salahnya diriku di hadapan seluruh manusia. Bayangkan ya, padahal masaha nu salah teh didinya. Eta masaha nu salah urang cenah, aduh masyarakat Taif ya, aduh aing ya Allahu Rabbi la ilaha illallah. Ari nu ngabaledog batu saha? Masyarakat Taif. Saha nu salah? Orang kafir Quraisy teh mencaci maki Nabi. Saha nu salah? Orang kafir Quraisy. Aya orang kafir Quraisy nyiduhan Kanjeng Rasul, saha nu salah? Kafir Quraisy. Kitu. Batur nu salah teh. Nah Nabi salah. Henteu, tetapi tingali kalimatna ceuk aing oge yeuh. Hih, ya ampun. Oh, ulah emosi cenah. Da gara-gara
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tingali kalimata pada harapan nuba anu salah teh batur. Nu salah teh batur. Orang kafir Quraisy nu lepat. Nyeri, ngahina, bahkan mitnah, bayangkan. Ngabaledogan batu, ngabaledogan kotoran-kotoran tadi. Nu salah teh batur. Tetapi tingali kalimat anu kaluar tina lisan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilahi ilaika ashku do'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nasi arhamar rahimin. Beliau angkat tangannya. Wahai Tuhanku, pada saat ini aku melapor kepada Engkau. Aku mengadu kepada Engkau terhadap betapa lemahnya diriku, betapa hinanya diriku, betapa salahnya diriku di hadapan manusia, ya Allah. Coba. Beliau mampu merendahkan. Beliau mampu menunjukkan sifat hambanya. Pengakuan salah tadi. Ya Arhamar Rahimin. Wahai Zat yang maha luas kasih sayangnya. Anta Rabbul Mustad'afin wa anta Rabbi. Aku yakin ya Allah bahwa Engkau adalah Tuhannya orang-orang yang tertindas. Wa anta Rabbi. Dan Engkau adalah Tuhanku ya Allah. Ilaman takiluni. Kemana lagi Engkau akan memerintahkanku? Kemana lagi Engkau akan membimbingku? Kamana deui Gusti bade ngarahkeun abdi, bade miwarang abdi? Ailah ba'idin yatahajjamuni. Nah Gusti bade miwarang abdi kangge dakwah di tempat anu tebih. Anu mana di tempat tebih teh masih aya jalmi anu nganyeri abdi. Aila aduin malak tahu amri. Nah Gusti bade miwarang abdi kangge dakwah di tempat anu caket. Anu mana di tempat caket ieu masih aya jalmi anu bade nganyeri abdi. Coba bayangkeun, nabi dugikeun ka kitu. Kamana deui Gusti bade miwarang abdi? Nah Gusti bade miwarang abdi di tempat anu ka tempat nu tebih. Di mana di tempat anu tebih masih aya jalmi-jalmi anu bakal ngahina abdi, jalmi-jalmi anu bakal ngabaledogan abdi, jalmi-jalmi anu bakal nyiduhan abdi. Nah Gusti bade miwarang abdi kangge dakwah di tempat anu caket. Anu mana di tempat anu caket masih aya jalmi anu bade nganyeri abdi, masih aya jalmi anu bade ngahina abdi, masih aya jalmi anu bade ngarendahkeun abdi. Mangga Gusti tingali. Malam takun bika alayya ghadabak fala bali. Salami Gusti henteu bendu kajisim abdi. Fala ubali abdi mah henteu peduli. Teu peduli ya Allah. Malam tunzil bika alayya ghadabak aw yahilla alayya sakhatuk. Salami Gusti henteu ngalungsurkeun bendu Gusti kajisim abdi sok sanaos sadaya jalmi di alam dunia. Semuanya bersepakat untuk nganyeri abdi, bersepakat untuk menghina abdi. Sadaya jalmi di alam dunia ieu bersepakat sadayana kangge ngabaledogan abdi, kangge nyiduhan abdi. Semua tidak membuatku gentar ya Allah. Ilaikal utsbah hatta tarda la haula wala quwata illa bik. Coba. Bet ayah Kanjeng Rasul juga gitu, bayangkeun ibu. Ih ya Allah. Bayangkeun. Dan menariknya ketika lisan beliau mengucapkan kalimat ini, sadaya kontan para ulama mengatakan pada saat itulah kemudian beliau mendapatkan ketenangan yang luar biasa. Ketenangan. Nembe dikantunkeun sedih luar biasa di baledogan batu ngadua sapertos kitu tenang. Bayangkeun saha jalmi nu bisa tenang jika gitu. Ibu, bapak nembe dikantunkeun ku jalmi nu dipikannya ku bapak ibu. Kemudian berkeinginan untuk refreshing, untuk healing di baledogan batu. Nepikeun kagetihan. Justru orang mah lain tenang, lain tenang. Oh, nu aya teh ambek beuki ka dieu. Tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mampu mengaku salah itulah pada saat itu Allah berikan ketenangan di dalam hatinya.
Bapak, Ibu kantos henteu urang nyuhunkeun hampura. Urang mengaku salah anu muncul dina hate urangnya. Tenang atanapi ambek. Tenang atanapi ambek. Tuh, nah atuh bet hoream nyuhunkeun hampura. Nah atuh bet hese ngaku salah. Sanesna urang teh hoyong katenangan. Halo. Halo. Hoyong henteu katenangan. Nah atuh, apa urang hoyong katenangan? Bukankah dengan pengakuan salah itu Allah berikan ketenangan di dalam hati kita? Bukankah dengan permohonan maaf yang keluar dari lisan kita itu Allah berikan ketenangan di dalam hati kita? Tapi kenapa kita lebih memilih untuk tidak memaafkan? Kita lebih memilih untuk berebut benar daripada mau merendahkan ego kita hanya demi merebut salah yang melahirkan ketenangan itu. Halo. Ya tengah haluleng teh paham teh nya, aduh. Ya Allahu Rabbi, tingali apa urang hoyong katenangan, sok tanamkan di dalam diri kita sebagaimana diajarkan oleh Nabi melalui peristiwa Isra Mi'raj. Pengakuan salah bukan bukti kerendahan diri. Permohonan maaf yang terdahulu itu bukan berarti rapuhnya diri. Sekali deui. Ibu, bapak, sadayana, ketika seseorang mengaku salah, tidak berarti sedang mengakui atau sedang memposisikan diri berada di tempat yang rendah, berada di tempat yang rapuh. Tetapi pada saat itu, ketika kita mengaku salah, ketika kita itu meminta maaf terlebih dahulu, pada saat itu, meskipun posisi secara lahiriah orang teh aya di handap, tetapi Allah berikan kekuatan luar biasa di dalam diri kita. Bukankah pondasi itu ada di bawah, tetapi pondasi merupakan tolak ukur kuatnya bangunan, sebuah bangunan. Leres atanapi henteu? Halo. Leres atanapi henteu? Hula Ibu. Hatur nuhun Ibu, hatur nuhun. Telah memperhatikan aku. Ibu, bapak, sadayana, ya. Lamun hayang dicekaskeun mah kieu, ya. Ketika urang nyuhunkeun hampura, ketika urang mengaku salah, urang nu salah teh, urang nu nyuhunkeun maaf teh, meskipun secara lahiriah urang teh nuju ngarendah, urang teh nuju ngeluk, urang teh nuju menghandapkan merendahkan diri kita, tetapi sejatinya pada saat itu Allah angkat derajat kita, Allah berikan kekuatan di dalam diri kita sebagaimana sebuah pondasi. Apan eueuh nu ngaran pondasi di luhur, adatna nu ngaran pondasi mah pasti dihandap. Tetapi bukankah yang namanya pondasi itu merupakan tolak ukur kuat dan tidaknya sebuah bangunan? Betul. Hese, kata-kata juga kieu teh hese. Matak payu ge. Kitu, pahami kitu. Justru semakin orang kaluhur ketika nuju gaduh persoalan, ya, semakin orang teh embung ngaku salah, semakin orang teh hayang ngarasa bener, semakin orang teh memposisikan diri di atas, ya. Bukankah pada saat itu Allah akan gampang hancurkan dengan berbagai angin yang kemudian meluluh lantakan? Leres. Matak hal pertama yang harus dilakukan adalah merendahkan diri kita dengan pengakuan siap.
Nah rada beratnya ieu teh nya ngucapkeun siapna teh nya. Halo halo. Duh. Ayeuna naon nu kadua? Satos urang pengakuan salah tadi. Ya. Adukan, sampaikan, keluhkan, pusatkan semua apa yang kita hadapi itu hanya kepada Allah. Adatna para nabi, para rasul ketika kagungan nunamina masalah, mereka semua memusatkan, melaporkan, mengadukan, mengeluhkan semua persoalan-persoalan anu aya itu hanya kepada Allah. Innama ashku bathi wa huzni ilallah. Semua laporan, semua aduan, semua keluhan sampaikan hanya kepada Allah. Karena Allah lah yang bisa dan terus akan siap membantu kita tanpa batas. Ya, tanpa batas. Ulah disampaikan ka jelema. Ya, seseueurna sok ku urang renungkeun. Nalika masalah, nalika problem disampaikan ka jalmi, dan lain beki beres, beki lieur nu aya. Lieur. Beki ngagedean, leres pisan. Abdi teh ieu teh bayaran teh 2 juta sabulan teh menili teh kumaha nya. Kinten-kinten keur ngomong jeung baturna teh. 2 juta, abdi mah 7 juta. Nah ada beki ripuh teh. So, seringkali orang teh niatna mah hayang curhat. Orang nama niatna hayang ngadu. Orang teh niatna mah hoyong ngadugikeun, bahkan tidak sedikit yang kemudian ingin meminta pertolongan. Tetapi bukan pertolongan yang kita dapatkan, bukan solusi yang kita dapatkan, tetapi justru malah kariweuh nu sarua, bahkan leuwih gede daripada urang. Cangkeng teh da meni nyeri wae unggal pengajian teh cangkeng abdi mah nyatuur nyeri, cangkeng nyeri, nya sirah ge nyeri. Waduh. Nah, da beuki riweuh geuning. Komo nalika diupdatekeun status teh. Justru anu aya teh malah beuki dosa. Keur pasea jeung tatangga update status. Jurigna ngaliwat di hareupeun imah. Jurig saha ari euceul si eta eueuh deui da. Allahu akbar cik atuh. Nya. Sampaikan aduan, sampaikan keluhan, masalah-masalah anu aya itu hanya kepada Allah. Sebab apa? Sebab Allah lah yang siap memberikan pertolongan kepada kita tanpa batas. Eta masalah nama. Abdi sering ngadugikeun, salami urang bergantung ka jalmi pasti tidak akan kuat, pasti ada batasnya, pasti. Alih-alih urang teh hayang meunang pertolongan, ternyata kapeung mah jelema eta nu faktana ditulungan ku urang. Urang boga hutang, geus hutang deui we eta contohna. Katingali cenah si akar gede hutang. Heueuh. Sok we kumaha we penafsiran mah. Ya. Urang kagungan sametan. Misalna aya jalmi nu siap mayaran ka urang. Tenang henteu? Tenang, setiap bulan aya nu mang mayarkeun bulan. Urang teh tenang kahirupan, tetapi mangkade sabager-bageurna jalmi, sabeunghar-beungharna jalmi, saluhur-luhurna kakuasaan jalmi pasti aya batas. Nah, pasti sakali, 2 kali, 3 kali itu pasti akan bisa membantu kita, tetapi 4, 5 genep belum tentu
perasaan yang sama dimunculkan pada pertolongan pertama dan kedua. Leres gitu, urang nyuhunkeun pertolongan ka hiji jalmi. Urang tetos semangat berangkat di bumi. Ketika dugi di bumi, ternyata jelema jalmi anu diharapkan pertolongannya kepada kita maut. Ketika eta jalmi ngantunkeun, saha anu nulungan? Urang nu nulungan atau jalmi eta nulungan urang? Urang. Justru malah urang anu nulungan manehna keur ngagotong mayatna menuju kuburan. Eta pertolongan jalmi teh sapertos kitu. Maka di peristiwa Isra Mi'raj mengajarkan kepada kita yang kedua ini, sandarkan, gantungkan, kaitkan persoalan-persoalan kehidupan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kieu pangitan lamun bahasa abdi punten pamikiran raos bahasana atau penyampaian ceritana. Bapak Ibu sadayana, ketika Nabi dikantunkeun ku istrina Siti Khadijah oge mangna nyaeta Abu Thalib, kemudian Nabi diberangkatkan Isra Mi'raj teh, seolah Allah ingin mengatakan kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad, lihatlah tuh, tingali tah jalmi anu salami ieu ngadukung salira Khadijah yang telah membantumu selama ini, Abu Thalib yang telah menopangmu selama ini. Lihat tuh, lihat. Apakah akan bisa selamanya menopang dirimu? Tidak. Mereka saat ini sudah tiada, sudah meninggal dunia. Dan ketika mereka meninggal dunia, tenang, ada aku yang siap membantu dan menolongmu tanpa batas. Kartos ya? Maka pada saat itulah Allah melalui peristiwa Isra Mi'raj menunjukkan betapa maha kuasanya beliau, betapa maha besarnya Allah. Ditunjukkan ku Allah. Mun bahasana kirang raos punten nya ieu mah abdi supaya untuk mempermudah Bapak Ibu sadayana. Sehebat apapun Khadijah, sehebat apapun Abu Thalib, lihatlah saat ini mereka tidak bisa apa-apa untuk menolongmu. Tetapi lihat nih aku, apa yang tidak bisa aku lakukan? Saur Allah teh. Bahkan untuk sekedar memperjalankanmu dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa terus melalui peristiwa Isra Mi'raj ini, dan aku perjalankan engkau Muhammad dalam waktu yang sangat singkat, itu sangat mungkin bagiku. Karena betapa maha kuasanya aku, betapa luar biasa maha besarnya aku. Itulah kenapa dina ayat Isra disebutkan alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Adanya peristiwa Isra Mi'raj itu adalah untuk menunjukkan betapa luar biasanya kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinten-kinten lamun urang nyarande, pasti urang milari tempat anu kuat. Ibu-ibu ge sarua, bapak-bapak ge sarua. Ketika neangan tempat panyarandean, pasti neangan teh anu kuat. Supaya naon? Supaya tenang. Kartos ieu, kartos ieu. Tah matakna urang diajarkeun untuk kemudian menyandarkan, menggantungkan diri kita bukan ke yang kuat, tetapi ke yang maha kuat. Bukan ke yang kuasa, tetapi yang maha. Bukan ke yang besar, tetapi yang maha. Bukan ke yang badag, tetapi yang maha. Gitu. Hartosnya, kahartos ente. Tuh, matak. Ketika perjalanan itulah kemudian Allah tunjukkan semuanya tentang kekuasaan, bukan punten.
Allah tunjukkan sebagian kecil dari kekuasaannya yang luar biasa itu. Ya, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari masjidil aqsa ke langit anu ka hiji. Emut abdi kantos ngadugikeun tepang sareng saha? Di langit anu kadua tepang sareng Kanjeng Nabi saha? Isa. Di langit anu katilu tepang sareng Kanjeng Nabi saha? Yusuf. Di langit nu kaopat tepang sareng Kanjeng Nabi saha? Idris. Di langit anu kalima tepang sareng Kanjeng Nabi saha? Harun. Di langit anu kagenep tepang sareng Kanjeng Nabi saha? Musa. Di langit anu katujuh tepang sareng Kanjeng Nabi saha? Ibrahim. Kemudian terus perjalanan Nabi menuju Baitul Ma'mur. Dari Baitul Ma'mur naik menuju Sidratul Muntaha. Dari Sidratul Muntaha Nabi terus diperjalankan menuju ruang privasi Allah, alam lahut. Dimulai dari Sidratul Muntaha menuju ke Rafraful Akhdar. Dari Rafraful Akhdar naik lagi menuju Mustawa. Dari Mustawa naik menuju Qaba Qausaini. Dari Qaba Qausaini langsung menuju Arsy. Di arslah kemudian Nabi mengatakan at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Dijawab oleh Allah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dijawab deui ku Kanjeng Nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Mendengar percakapan ini antara Allah dan Nabi, maka seluruh penghuni langit terkagum-kagum, takjub, puas, bahagia, sehingga serempak penghuni langit mengatakan asyhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Geus nepikeun ka kadinya sok ditambah-tambah. Tuh tingali ya, Allahu Akbar. Ketika seseorang itu mampu mengaku salah, memposisikan diri di bawah, pada saat itulah Allah akan angkat derajat kita semuanya. Allah akan angkat derajat seseorang itu pada posisi yang tertinggi. Hoyong urang teh sapertos kitu? Hoyong sapertos kitu? Maka Allah berikan perangkatnya, yaitu salat. Lihatlah, ketika di dalam sholat, setiap kali intikal, setiap kali perpindahan dari satu gerakan ke gerakan berikutnya, maka apa yang kita ucapkan? Allahu Akbar. Apalagi di permulaan sholat, kita disunnahkan untuk mengangkat tangan. Yakini oleh kita, ketika lisan mengucapkan Allahu Akbar di dalam sholat, pada saat itu kita sedang memupukkan satu keyakinan di dalam diri kita bahwa betapapun besarnya masalah yang kita hadapi, ingatlah bahwa kita memiliki Allah yang jauh maha besar. Seraya tangan diangkat, bentuk kepasrahan diri kita kepada Allah Subhanahu. Langsung lisan kita mengucapkan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Lisan, ketika lisan mengucapkan kalimat itu, otomatis
kita sedang menanamkan di dalam diri kita bahwa apa yang kita tuju, apa yang menjadi fokus kita dalam berkehidupan ini tiada lain hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan sholat yang kita lakukan, wa nusuki, ibadah yang kita lakukan, wa mahyaya, dan mati yang akan kita hadapi, kehidupan yang kita alami dan mati yang akan kita hadapi, itu semuanya ditujukan hanya kepada Allah, hanya untuk Allah, hanya bagi Allah. Allah yang mana? La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Betapa luar biasanya kedudukan seorang hamba ketika mereka mampu melaksanakan dan memperhatikan yang namanya sholat. Kartos dugikeun ka dia. Tos tabu sabarahannya gitu. 10:30. Aduh, nadilat keneh geningnya. Iya lah, kopi heula. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tah, itulah posisi sholat dina kahirupan urang ya. Ya. Pada saat itu ketika orang sholat berarti satu, kita sedang merendahkan, belajar untuk merendahkan hati kita, untuk menunjukkan sifat-sifat kehambaan diri kita. Dan pada saat itu sekaligus yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala sebetulnya sedang mengangkat derajat kita di tempat yang tertinggi. Eta numawi mangga urang perhatikan sholat urang. Sholat bisa jadi menjadi solusi atas semua persoalan yang ada. Ketika sholat tidak bisa menghilangkan masalah, tetapi setidaknya dengan sholat kita semakin diberikan kekuatan untuk menghadapi masalah. Balikan deui. Ketika orang memperhatikan ibadah sholat, satu, sholat itu bisa menjadi solusi. Hartosna kieu tiasa janten gara-gara sholat masalah orang teh leungit dibeberes ku Allah. Saupamina teu dibeberes, setidaknya sholat menjadi satu perantara. Allah berikan kekuatan di dalam hati kita, di dalam diri kita untuk bisa tahan kuat menghadapi masalah. Tiasa janten kieu panginten. Sataacan sholat, urang boga hutang. Bae atuh da geus naon deui atuh da. Naon deui masalah urang mah eueuh ti dinya weh. Sataacan sholat, urang gaduh sametan. Tiasa janten kieu, ketika urang sholat, beres sholat, hutang urang lunas. Cenah da teu lunas-lunas pan kitu beureun teh. Ada masalah masalah abdi teh aya keneh. Padahal abdi kurang kumaha sholat gitu panginten. Nah, setidaknya yang kedua, dengan sholat Allah berikan kekuatan di dalam hati kita untuk bisa tegar menghadapi masalah yang ada. Itulah bedanya orang yang sholat dan tidak sholat. Abdi kantos memberikan satu perumpamaan. Aya murang kalih alit nembe diajar mapah di tempat jalan anu garinjul. Kinten-kinten abot atau hampang diajar mapah di tempat di jalan nu garinjul. Abot, pasti dia akan jatuh bangun terus seperti itu, bahkan terluka. Ya. Mungkin akan muncul sedikit lagi pada tahapan putus asa. Maka sholat itu hadir di tengah-tengah ujian yang seperti itu, seolah-olah bisa jadi jalan nu garinjulna dileungitkeun atau seolah-olah hadir orang tua yang akan memapah dan memegang tangan si anak tadi untuk bersama-sama menghadapi jalan garinjul. Kartos ente ya. Tuh, sholat setidaknya sok aya henteu katenangan dina hati urang. Aya ketenangan adalah modal utama untuk menghadapi persoalan yang ada. Asalkan kita tetap tenang sebesar apapun masalah
di dalam kehidupan kita, insya Allah kita akan mampu menghadapi persoalan anu aya. Sehingga jalmi nu hebat bukanlah mereka yang tidak menghadapi masalah, tetapi orang yang hebat adalah mereka yang mampu menghadapi masalah dengan baik. Eta status WA ayeuna. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Ya. Tos tabuh 11, mugi-mugi berkah manfaat. Salajengna mangga urang sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Kita pangitan ibunya, urang sami ngadua. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bi sirril Fatihah wa bi mu'jizatil Fatihah wa bi karamatil Fatihah wa bima unzila ilaihil Fatihah ya farijal hammi ya kashifal ghammi ya man li 'abdihi yaghfir wa yarham idfa 'annal bala ya Allah idfa 'annal bala ya Allah idfa 'annal bala ya Allah ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala dainan illa qadaitah wala maridun illa syafaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al hadhil buq'ah hadhil wilayah Kabupaten Sumedang buq'atan wilayatan qaryatan mubarakatan nafi'atan daimatan ila yaumil qiyamah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibnal fawahish ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, nyuhunkeun Fatihah sakali deui kangge Ananda Muhammad Rafi Meka bin Bapak Maman Suparman anu ayeuna nuju teu damang khusus kurang doakeun mugi enggal didamangkeun sabihara-bihari. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah rupina sakitu nu tiasa didugikeun dina kasempatan enjing siang ayeuna mugi ageng berkah manfaatna kangge urang sadayana. Tangtos seueur kakirangan kalepatan nyuhunkeun dihapunten anu kasuhun wal afu minkum. Sumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.